Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Ayyuhal hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Upama nitenan ayat Al-Qur'an di awal sampai akhir asana teu aya perintah nu paling ngadominasi Al-Qur'an kajabi perintah zikir, perintah eling ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Perintah sholat biasa dihetang, perintah zakat, perintah puasa, perintah pikeun ngalakukeun ibadah haji biasa dihetang. Tapi perintah zikir kacida seueurna. Malihan dina hiji perintah ngaukai zikron katsiro, fadhkurullaha zikron katsiro, eling anjeun ka Allah kalawan eling anu seueur. Nandakeun betapa pentingna eling ka Allah selama urang hirup. Biasa di jadikan tolok ukur nah diri kalebet gofil atau napi zakir. Naon bae awal kerteg, naon bae nu dikertegkeun ku hate tatkala nyaring tina kulem. Itu tiasa jadi tolok ukur. Kumaha Ibnu Athaillah tasawuran al-ghafil idza asbaha yaqulu madza af'alu. Jalma anu goplah, jalma anu teu eling ka Gusti Allah, dimana-mana bangun subuh manehna ngareteg hatena, naon rek dipigawe ku kuring dina poe ieu. Jadi gopil jalma nu goplah ka Allah, dimana-mana
nyaring tina sare nganisbatkeun pagawean kana diri pribadina jeung ngarasa diri boga daya kemampuan pikeun bekerja. Keingetan bahwa teu aya pagawean kecuali tapak damel Allah jeung segala sesuatu biqadha illahi wa biqadari, sehingga nganisbatkeun ka diri pribadi. Beda deui jeung akil, jalma nu berakal, jalma nu eling, di mana-mana bangun tidur hatena ngareteg madza yaf'alullahu bi. Naon perkara nu rek dipidamel ku Allah di diri pribadi. Nganisbatkeun padamelan secara hakikat ka Allah Subhanahu wa taala. Teu ngarasa bahwa diri boga daya kemampuan pikeun bekerja. Sehingga hatena penuh tawakal ka Allah. Teu nganalkeun daya kemampuan diri pribadi. Jalma nu ngarasakeun diri na boga daya kemampuan ngaku yen pagawean diri menang diri sorangan, ku Allah bakal diantep, ku Allah eta pagawean bakal diserenkeun ka diri pribadina. Sehingga nu gampang bakal jadi sulit, nu sulit lebih sulit. Tapi sawangsulna jalma nu eling, nu teu ngarasa diri na boga daya kemampuan, segala sesuatu Allah anu nyiptakeun. Diri mamun ngalakukeun ge dharma perintah jeung mangrupakeun tempat pikeun ngadokirkeun af'alullah, jadi akukeun hasil kreativitas diri sorangan. Hatena penuh tawakal ka Allah, ku Allah bakal ditulungan, bakal digampangkeun segala urusanana. Naon anu dipiharepna, naon anu diusahakeunana bakal berhasil. Mata waqafa matlabun anta talibuhu bi rabbi. Mal macet hiji proyek pekerjaan, manakala anjeun ngalakukeun eta pagawean kalawan muntang kana pitulung Allah Subhanahu wa taala. Sabalikna wa mata yassara matlabun anta talibuhu binafsik. Moal dibere kagampangan, hiji harapan, hiji proyek, hiji pekerjaan,
di mana-mana diusahakan kalawan nganalkan daya kemampuan diri. Sagampang kumaha ge bakal disulitkan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Peryogi Eli, supaya penuh tawakal ke Allah selama hidup di alam dunia, bakal ditulungan ku Allah. Maya tawakal Allah bahwa hasbuh, nu bertawakal ke Allah, Allah nu baris nyukupkeunan. Malihan sadaya amaliah dohiriah nu diparentahkeun ku Allah, itu sadayana demi eling ka Allah. Allah ngadawukeun aqimis sholata li dzikri, lakukeun sholat demi eling ka kami. Dina perintah haji ge fa idza qadaitum manasikakum fadzkurullah. Jadi nandakeun bahwa amaliah dohir itu sadayana pikeun ngingetkeun diri ka Allah subhanahu wa ta'ala. Nandakeun betapa pentingna eling ka Allah. Malahan ayat Al-Quran ngajelaskeun wala zikrullahi akbar. Eling ka Allah itu maha dahsyat. Luar biasa. Salajengna jalmi anu dipaparin daek eling zikir lisan baik. Pertama zikir lisan. Zikir teh zikir lisan. Nu diucapkeun ku lisan. Aya zikrul jinan. Eling hate. Zikrul lisan. Kita mah jang salikin. Zikrul jinan etama mungkin jang wasilin. Memeh bisa zikrul jinan biasa keun zikrul lisan. Lisan biasakeun ngucapkeun kata-kata zikir. Nurutkeun keterangan waman ruziqo dzikra faqad utiya mansyurul wilayah. Sajalma nu dibere daek ngucapkeun kata-kata zikir, maka eta jalma dibere kawalian anu disebarkeun ku Allah subhanahu wa ta'ala. Mungkin wilayah itu aya wilayah mahsuso, wilayah khususiah. Kawalian, hari kawalian teh penten jalma nu diasih ku Allah. Anu ditanggung jawab ku Allah. Anu diaping di jangjaring ku Gusti Allah subhanahu wa ta'ala.
Itu pertama tina polah dohir. Polah dohir heula. Paksakeun dikrulisan. Sering dijelaskeun kirang langkung salapan dikawi tasbih tahmid takbir istighfar la haula wala quwata illa billah shalawat tahlil termasuk doa baca Al-Qur'an itu termasuk zikir. Itu adalah tanda-tanda kawalian. Namun wilayatul am kawalian anu sifatna umum bisa dibeli ku sarerea asal puruna taldaek maksakeun. Anapun wilayatul khosohna eta mah painten hak prerogatif Allah. Lamun lisan itu namina wirid, wilayatul khosohna mungkin warid. Warid mah kersaning Allah. Ya mah dina batas daya kemampuan. Itu diantawis keutamaanana. Sajabi ti eta zikir gaduh pengaruh aya akar pikeun ngabersihkeun hate dina sagala roza ilil kulub. Ujub, riya, takabur, hubud dunia, hubur riasa, cinta komara, cinta harta kekayaan, iri dengki, hayang kapuji. Insyaallah ku ayana zikrullah eling ka Allah bisa dibersihkan. Keterangan nyebatkeun likulli syai'in sokolah. Sagala rupa ge aya panggosokna. Aya pengkilatna. Wa sokolatul qalbi zikrullah. Panggosok hate tina kokotor-kokotor anu matak jadi hijab itu adalah zikir ka Allah subhanahu wa ta'ala. Wayana sering eling hate bakal jadi herang. Lalajengna jalmi anu dipaparin wa Allah rajin dikir malahan katungkul hidupna ku dikir ka Allah bakal dipresen ku Allah lebih afdol daripada naon nu dibikin ku Allah ka tukang doa. Dina hadith kudsi Allah ngadawukeun man sagolahu zikri. Man sagolahu zikri sahajalma anu nungkulkeun kamanehna eling ka kami. Sahajalma nu katungkul ku eling ka kami an masalati
muncul sehingga daya kesempatan bikin barang pentak ke kami. Man sagolahu zikri an mas'alati sajalma nu katungkul ku eling ka kami sehingga teu aya kesempatan pikeun barang penta ka kami. A'taituhu abdolama u'tis sa'ilin. A'taitu rek mere kami hukaita jalma abdolama kana pang utama-utamana perkara u'ti anu mere kami asa ilina kajalma nu tukang menta. Menta ka Allah ngaranna ngadoa. Jadi sajalma nu katungkul ku eling ka Allah alobakeun baca tasbih ngalaksanakeun ayat wasabbihuhu bukrata wa asila. Baca tasbih tiap-tiap pagi jeung sore. Katungkul ku istighfar. Karena diparentah ku Allah istagfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Sehingga daya kesempatan pikeun Allahumma jalma nu katungkul ku eling teu kaburu barang penta. Saur Allah dina diskusi kami rek mere ka eta jalma ku beberean nu leuwih utama daripada nu dibikeun ka jalma nu tukang ngadoa. Paling teu seurkeun istighfar. Nawiskeun rumaos diri tukang berdosa. Nyatakeun diri balik ka Allah. Harumasakeun diri kotor. Seurkeun istighfar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jalmi nu dijamin atanapi diraksa tina dosa lamun oge Rasulullah ngalakukeun kalepatan dijamin hampura ku Allah liyaghfir lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar. Dina kaayaan dijamin ku Allah dijaga diraksa kagungan sifat amanah tapi anjeunna teu kirang tadinten sawengi istighfarna 100 kali jaga nawiskeun peryogina istighfar. Seurkeun istighfar paling teu 100. Pilari waktu anu salse langkung sae upami dilakukeun waktu sahur. Diapresiasi ku Allah dina Quran wabil ashari hum yastagfirun. Di waktu sahur orang-orang pilihan Allah maranehna beristighfar. Dina ayat istagfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Aya haransi
hiji yursilis sama alaikum midroro. Allah bakal nurunkan hujan. Hujan teh sabab pirizkiun. Kami dimaknaan kumana umum. Jalma nu rajin istighfar, ku Allah bakal dibere sabab-sabab anu matak jadi pirizkiun. Tegasna bakal murah rizki. Mereka dua wa yumdidkum bi amwalin. Allah bakal maparin anugerah ku harta kekayaan. Allah bakal maparinkeun anugerah harta kekayaan. Mah jadi jalma nu fakir. Hatena dipaparin sugih ku Allah. Antun sing yakin karena janji Allah. Alahan nomor katilu wabanin. Allah bakal maparin anugerah keturunan. Biasa diambil kesimpulan tina eta ayat. Lamun jalma hese boga budak, rumah tangga lila tapi can dikaruniai, sing percanten we karena pidawuh Allah. Lobakeun istighfar. Lantaran Allah janji wa yumdidkum bi amwalin wa banin. Malian wartosna salah seorang ulama pai telepat jeung anak Abi Yusuf. Anjeunanana tos rumah tanggi lami dacan dikaruniai putra kemudian jarah kanu janten guruna. Abdullah bin Mubarak nya diisarahan ku ayat istagfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis sama alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin. Lobakeun cenah istighfar sing percaya janji Allah. Allah moal bohong. Ras dilakukeun setahun kemudian jarah baritos ngagendong putra. Itu kautamian zikir. Mari kita paksakan, biasakan zikir dohir, zikir lisan. Mudah-mudahan laun-laun nyerap dina mana. Jadi zikrul jinan. Rupina cekap, mudah-mudahan manfaat.